حي على الصلاة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kalayan taufik sareng inayah ti Allah subhanahu wa ta'ala, sim abdi masih keneh tiasa neraskeun hanca safinatus shalah. Kamari hanca safinatus shalah nembe nyariuskeun kawajiban anu pertama kali pikeun jalma mukmin, nyaeta nekadkeun kana makna tina dua kalimah syahadat, sareng netepkeun ngekehkeun atawa ngokohkeun dina hatena si muslim kana eta makna dua kalimah syahadat, sehingga tidak ada keraguan sedikit pun tina hatena tentang makna dua kalimah syahadat. Naon atuh ari makna syahadat teh? Wa makna sareng ari makna asyhadu alla ilaha illallah. Makna lafad asyhadu alla ilaha illallah teh a'lamu nganyahokeun atawa mengetahui berdasarkan dalil disertai dengan keyakinan. Setelah mengetahui dengan seyakin-yakinna disertai dengan dalil, wa'taqidu sareng nekadkeun abdi biqalbi dina hate abdi, ieu patekadan teh kudu bener-bener yakin seyakin-yakinna ulah sampai aya keraguan sedikit pun dina hate. Setelah mengetahui dan nekadkeun dengan seyakin-yakinna, wa ubayyinu sareng kudu ngajelaskeun li ghairi ka orang lain. Kumaha maksud ngajelaskeun ka orang lain teh? Saurina Sulamun Najah, ukirru bilisani hatta yasma'an nasu iqrari. Tegesna kaula ngaikrarkeun atanapi ngucapkeun ku lisan, sehingga orang lain mendengarkan karena eta ikrar anu diucapkeun ku si muslim. Nah, saur ulama ari wa ubayyinu li ghairi mah ngajelaskeun ka orang lain mah ieu mah khusus pikeun jalma kafir anu karak-arek asup Islam. Maka setiap jalma kafir anu hayang asup Islam kudu ngaikrarkeun dua kalimah syahadat sehingga terdengar ke orang lain eta syahadatna teh. Kumaha cenah lamun aya jalma kafir hayang asup Islam tapi pireu sehingga teu bisa ngucapkeun dua kalimah syahadat kusabab pireu teh bisu. Saur ulama pikeun jalma anu pireu mah yasihhu islamul akhrasi bil isyaratil mufhamati. Sah keislamanana jalma anu pireu hanya dengan memberikan isyarat anu bisa dipahami. Jadi lamun aya jalma kafir rek asup Islam pek pireu ulah dipaksa cenah ngomong. Atur kumaha beureuna? Cukup bae dipiwarang memberikan isyarat. Isyaratna eta wajib dimengerti bahwa manehna teh ngucapkeun dua kalimah syahadat dengan isyarat. Kumaha cenah lamun aya jalma kafir asup Islam pek can bisa maca syahadatna ku bahasa Arab, masih kene can lancar, boleh teu ku terjemahan. Saudina Sulamun Najah, fala budda fi sihatil islamil kafiri min lafdin asyhadu walau bil ajamiyah. Jadi wajib jalma kafir kudu mengesahkeun keislamanana dengan lafaz asyhadu sok sanajan menggunakan bahasa ajam, bahasa terjemahan sesuai anu dipahami ku masing-masing daerahna. Jadi boleh jalma kafir asup Islam ngucapkeun syahadatna menggunakan
terjemahanan. Saur tadi bahasa ubayyinu li ghairi mah eta mah khusus pikeun jalma kafir nu hayang asup Islam. Terus kumaha atuh ari jalma Islam? Berarti teu kudu wa ubayyinu li ghairi atuh teu kudu. Da jalma Islam geus puguh dina salat oge sok maca 2 kalimah syahadat. Sakumaha keterangan dina kitab Sulam Taufik, famimma yajibu ilmuhu wa i'tiqaduhu mutlaqan wan nutqu bihi fil hali in kana kafiran wa illa fa fis salati syahadatani. Di antawisna perkara anu wajib pikeun diketahui sareng diyakini secara mutlak sareng wajib diucapkeun seketika harita keneh lamun eta kafir anu karak asup Islam atawa anu arek asup Islam. Sareng ari bagi jalma muslimah maka wajib ucapkeun 2 kalimah syahadatna dina salat. Teras saur tadi makna asyhadu teh nyaeta a'lamu wa a'taqidu biqalbi, mengetahui sareng nekadkeun dina hate. Naon anu kudu diketahui jeung kudu ditekadkeun dina hate teh? Allah ma'budah, nekadkeun bahwa henteu aya anu diibadahan bihaqqin dengan hak atau dengan sabener-benerna bil wujudi dina ayana illallahu kecuali Allah. Atau berarti ketika orang meyakini dan mengetahui bahwa Allah lah satu-satunya yang berhak untuk disembah, maka selain ti Allah semuanya batal untuk disembah. Maka lapad la ilaha dina ieu ayat sok disebut ku ulama adalah kalimah nafyu atau lafad nafyu nyaeta lapad pikeun ngeuweuhkeun pikeun nganafikeun semua perkara anu mustahil di Allah Subhanahu wa taala. Seperti nganafikeun ayana tandingan pangeran bagi Allah, nya kitu deui nganafikeun keyakinan bahwa Allah teh aya 2 atau aya 3 komo leuwih ti 3 mah. Allah mangan hiji, qul huwallahu ahad. Sedangkan ari kalimat illallah adalah kalimat anu sok disebut kalimat isbat, nyaeta netepkeun adzatil aliyati wa ma yastahiquhu min sifatil kamal. Penetapan zat Allah anu maha luhur sareng sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Etalah makna la ilaha illallah. Wa annahu sareng jalma muslim oge wajib meyakini, wajib mengetahui bahwasanya nyana Allah ghaniyun eta henteu butuh amma siwahu kana perkara selain ti Allah Subhanahu wa taala. Atuh kumargi Allah mah henteu butuh kana perkara selain ti Allah, maka Allah wajib kasifatan ku sifat sama, basar sareng kalam, nguping, ningali sareng berfirman. Naon margina? Margi upami Allah teu ngagaduhan 3 sifat ieu berarti Allah kasifatan ku sifat kurang. Ketika Allah kasifatan ku sifat kurang, maka Allah butuh kana zat sejen pikeun nyampurnakeun kakurangan tina zat Allah. Sedangkan ieu mustahil Allah Subhanahu wa taala kasifatan ku sifat kakurangan. Allah maha sempurna sehingga tidak membutuhkan apapun di selain Allah Subhanahu wa taala. Tapi justru sabalikna muftakirun ilaihi, mika butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Saha kullu ma adahu, semua perkara salian di Allah Subhanahu wa taala. Naon margina semua perkara selain ti Allah eta mika butuh ka Allah. Li anna kulla hadisin la budda lahu min muhdisin. Karena setiap perkara anu anyar pasti ngabutuhkeun kana zat anu nganyarkeun. Sedengkeun moal aya anu bisa nganyarkeun kana semua perkara kecuali Allah Subhanahu wa taala.
Atau ketika teu aya deui anu mampu nganyarkeun kana setiap perkara kecuali Allah, maka pasti semua perkara eta butuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya orang-orang anu sombonglah anu ngaku dirina teu butuh ka Allah. Hanya orang-orang anu takaburlah anu ngarasa dirina teu butuh ka Allah. Mana cirina jalma anu teu ngarasa butuh ka Allah? Teu daek nurut kana parentahna. Dititah salat ku Allah hari-hari bae, kalakah jongjon bae, tong we bae usaha ka ditu ka dieu. Dan manehna merasa yakin bahwa usahana bakal bisa mencukupi dirina. Padahal mustahil siapapun bisa mencukupi dirina tanpa adanya pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika semua makhluk, semua perkara selain Allah membutuhkan ke Allah, maka Allah wajib kasifatan ku sifat wahdaniyah. Sifat Allah Maha Esa teh naon sebabna? Upami Allah tidak memiliki sifat wahdaniyah, berarti Allah terlebih ti hiji. Namun aya Allah leuwih ti hiji atuh moal aya ieu alam. Nah, lamun aya Allah leuwih ti hiji moal aya alam, atuh riweuh kekeun nyieunna oge. Cek Tuhan nu hiji cenah ieu mah kudu buleut bumi teh, cek nu hiji deui kudu kotak. Riweuh pantirnya Tuhan teh pala-pala omong. Perebut bumi, cek nu hiji buleut, cek nu hiji kotak. Atawa ketika rek nyieun langit, cek Tuhan nu hiji ditu kudu make tihang atuh ieu mah. Cek nu hiji deui teh oh make tihang atuh, meh bagus, meh seni. Tungtuna mah teu jadi nyieun langit teh. Dan tidak ada kesepakatan antara Tuhan jeung Tuhan deui. Boh. Numatak mustahil Allah lebih dari satu. Sekalipun misalnya eta dua Tuhan teh sepakat bahwa nyeun langit teh kieu teu kudu make tihang, engkena bakal saling membanggakeun diri. Oh, yang menang saya tuh. Cek Tuhan jadi teh, menang saya eta mah tuh. Tungtuna mah geus jadi geder digelut deui eta Tuhan teh. Numatak mustahil karena kumaha ge Allah lebih dari satu. Contoh leutik bae contoh leutik ieu mah tong boro Tuhan anu bakal mengurus seluruh alam. Aya dua bakal lieur. Di hiji negara bae aya we dua presiden geus bakal lieur. Cek presiden nu hiji ieu cenah Kang Herman bere BLT. Cek presiden nu hiji deui ulah. Nutuna mah riweuh teh presiden jeung presiden nguruskeun BLT. Eta contoh kecil. Atuh komo deui rek ngatur seluruh alam diatur kedua Tuhan mustahil. Maka Allah wajib kasifatan ku sifat wahdaniyat supaya Allah berhak sepenuhnya menguasai dan mengatur seluruh alam. Tidak ada yang bisa campur tangan atas penciptaan Allah sareng pengurusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya hak prerogatif Allah. Allah berhak menentukan apapun kepada makhluknya. Janten upami disimpulkeun tina ieu kalimah la ilaha illallah teh bakal timbul dua makna. Hiji, makna istighnaul ilahi an kulli ma siwah. Allah henteu butuh ka selain Allah. Makna nu kadua, iftiqaru kulli ma adahu ilaihi. Semua perkara selain ti Allah pasti bakal ngabutuhkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala henteu butuh ka selain Allah, maka Allah mesti ngagaduhan 11 sifat wajib sareng mesti ngagaduhan 11 sifat mustahil sareng 1 sifat jaiz. Mana 11 sifat wajib di Allah sehingga Allah tidak memerlukan selain ti Allah? Hiji sifat wujud, aya. 2 sifat kidam, terdahulu. 3 sifat baqa, kekal. 4 mukhalafatul lil hawadis, Allah berbeda dengan seluruh makhluknya. 5 qiyamuhu binafsihi, Allah berdiri sendiri, hartina mandiri, tengah butuhkan orang lain, tengah butuhkan siapapun. Nu kagenepna sama, Allah maha mendengar,
dengan pendengaran anu sempurna sehingga Allah tengah butuhkan ka alat bantu pendengaran. Anu katujuhna Allah wajib memiliki sifat basar, paningali, dengan penglihatan anu sangat jelas, henteu min henteu plus, sareng ningalina Allah beda sareng ningalina makhluk. Nu kadalapan kalam, berbicara, berfirman, mustahil Allah pir. Nomor kasalapana kaunuhu sami'an, ayana Allah ta'eta maha mendengar. 10 kaunuhu basiran, ayana Allah te maha melihat. 11 kaunuhu mutakalliman, ayana Allah te eta maha berfirman. Mana 11 sifat anu mustahil ti Allah teh sehingga Allah tidak memerlukan selain ti Allah. Hiji adab, tidak ada. Mustahil Allah henteu aya. 2 kudus, anyar. 3 fana, rusak. Mustahil Allah rusak. 4 mumasalatul lil hawadisi. Allah mustahil nyarupaan sareng anu anyar sareng makhlukna. 5 ihtiyaj, mustahil Allah mika butuh ka selain ti Allah. 6 somam, mustahil Allah torek tuli. 7 ama, mustahil Allah lolong. 8 khorsu, mustahil Allah pire. 9 kaunuhu as-sommu, mustahil ayana Allah teh eta torek. 10 kaunuhu a'ma, mustahil ayana Allah teh lolong. 11 kaunuhu abkam, mustahil ayana Allah eta pire. Ditambah deui sifat jaizna Allah nyaeta fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah berhak melakukan sesuatu anu mungkin sareng Allah berhak oge tidak melakukan karena sesuatu anu mungkin. Nah, etalah 23 sifat anu menunjukkan bahwa Allah tidak membutuhkan keselain di Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ketika iftiqaru kulli ma'adahu ilaihi ta'ala, ketika semua perkara selain ti Allah membutuhkan ke Allah, maka misti Allah Subhanahu wa ta'ala ngagaduhan salapan sifat anu wajib di Allah sareng ngagaduhan salapan sifat anu mustahil di Allah. Mana salapan sifat anu wajib di Allah sehingga semua perkara selain ti Allah sangat membutuhkan Allah? Hiji sifat kudrat, berkuasa. Kusabab semua perkara selain ti Allah atau Allah mesti harus berkuasa. Kumaha lamun ketika dibutuhkan Allah teu mampu? Ya mustahil. Nomor kaduana iradat, Allah berkehendak. Katiluna ilmu, Allah maha tahu. Kaopatna hayat, Allah maha hidup. Kalimana kaunuhu qadiran, ayana Allah eta maha kuasa. Kagenepna kaunuhu muridan, ayana Allah teh berkehendak. Nomor katujuhna kaunuhu aliman, ayana Allah teh maha uninga. Kadalapanna kaunuhu hayyan, ayana Allah teh eta maha hidup. Kasalapanna wahdaniyat, Allah maha esa. Etalah 9 sifat anu wajib ayana di Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga layak dan pantas sareng pasti semua perkara selain ti Allah bakal membutuhkan ke Allah, sebab Allah maha kuasa, Allah maha berkehendak, Allah maha mengetahui, Allah maha hidup dan lain-lainnya seperti yang tadi disebutkan. Sareng deui kumargi Allah dibutuhkan ku seluruh makhluk teh kusabab Allah ngagaduhan salapan sifat anu mustahil aya di Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji ajzu, apes, mustahil Allah apes. Lamun Allah apes atuh piraku rek dibutuhkeun urang kana apes. Justru urang sebagai makhlukna anu apes sehingga ngabutuhkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor 2 na karoha, terpaksa. Mustahil Allah terpaksa sebab saha nu rek maksa ka Allah atuh. Nomor katiluna jahlu, bodoh, mustahil Allah bodoh. Nomor kaopat na maut, mustahil Allah aya maut.
Nomor kalimana kaunuhu ajizan, mustahil ayana Allah teh apes. Nomor kagenepna kaunuhu karihan, mustahil ayana Allah teh terpaksa. Nomor katujuhna kaunuhu jahilan, mustahil ayana Allah teh kasifatan ku sifat bodoh. Nomor kadalapan kaunuhu mayyitan, mustahil Allah kasifatan ku sifat maut. Nomor kasalapan ta'adud, mustahil Allah berbilang, mustahil Allah lebih dari satu. Allah mah hiji, kul wallahu ahad. Janten kesimpulanana dina makna la ilaha illallah teh ngalahirkeun 40 hiji akidah anu wajib dikanyahokeun jeung wajib diyakini ku sakabeh jalma mukallaf, ku sakabeh jalma Islam, baik laki-laki atau awewe. Mana 40 hiji teh? 20 sifat anu wajib di Allah, 20 sifat anu mustahil di Allah, ditambah hiji sifat anu jaiz di Allah subhanahu wa ta'ala. 40 hiji akidah eta tos dibahas ku para ulama dina kitabna masing-masing, di antawisna dina kitab Tijan Daruri atana dina kitab Kifayatul Awam. Adapun anu bieu dibahas teh dieu mah hanya sekedar ala kadarna hungkul untuk melengkapi materi atau nabi melengkapi pengetahuan orang tentang makna la ilaha illallah. Kumargi kitu untuk menyampurnakan keimanan orang sareng memperkuat keimanan orang, maka orang wajib mengkaji-kaji ilmu tauhid seperti dina kitab Tijan atau nabi kitab Kifayatul Awam. Wallahu a'lamu bissawab.